Alam dunya asa tembus ningal ulama perupus dina loba kasus sabab loba amurakus les dina hadis Nabi ilmu diangkat ku Gusti lain ku ngangkat pangarti tapi upusna ahli ilmi ulama panutan umat abah nu ahli torekat kamari nembean wafat nu mata sedih ka umat dunia di zaman ayeuna beki keengkur bahaya